مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana ij'alna wa auladana wa ahfadana wa talamidana wa talamidatina min ibadikas shalihin wa min ibadikal muttaqin wa min ulama'ikal amilin. Allahumma ij'al hadzal maqama maqaman tatma'innu qulubuna wa tuhrisuna anil a'da'i waz zalimin wa tumshituna li ibadatika wa tuwassimu arzaqana wa tanfa'u ulumana bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiratal mukarramin wal muazzamin, segenap jajaran para asatid wal asatidat, para dewan guru, para kiai, para kasepuhan dan istimewa, guru besar ulang sadayana Al-Mukarram Al-Ustaz Nurido, wabil khusus dan teristimewa pula pengasuh ini majlis guru urang sadayana Al-Habib Syarif sekeluarga besar, para jamaah anu hadir di tempat anu ngahormati simkuring. Ini yang saya hormati mah biasa kan. Anu kusimkuring jadi hormat sadayana. Moga-moga langkah tuan-tuan dan puan-puan datang ke majlis ini, setiap langkah dihitung amal baik dan setiap langkahnya dapat menggugurkan dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Kuing mah arek bahasa jalur gajah we. Bahasa Pak Jokowi nangkas dari Kristen dulu. Kajemnya dipuri araya ge areueuh ieu teh. Ngaji naon boy. Ngan ieu mah datang ka dieu teh bah tuan-tuan si cocon nya kahiji kumang sarip sok nyuguhan mik jole aing can kebeli kadua rek nembongkeun bahwa hormat jeung cinta belum pernah putus sampai sekarang. Sanajan bari simkuring ngedul ka Cinang Neng hadieu ka Karak parangsa ieu mitoha kadua gitu ya. Rencan ka tepi sukanya.
Allahu Akbar. Tapi teu nyaho kumaha buat. Lamun ku Allah dikersakeun atuh sing maju sing berkembang di dieu. Amin. Cenah neng atuh sing tetep bisa nutulkeunana. Ulah eleh ku siraru. Nya siraru. Kalau basi siraru bieu. Eta siraru sok pencahaya. Di mana aya cahaya di dinya aya siraru. Cahaya napareun di dieu, nurung di jero, pindah ke jero siraru. Cek Ustad Nurido al ilmu nurun cenah. Ilmu teh cahaya. Jadi urang sok eleh taku siraru. Lamun ngaji mah urang hayang pakuek-kuek. Yang pangtukangna langsungna abeh ngeunah ngarokok. Aing mandi guruan ku si Jamal tadi mah. Ya Allah ya Rabb. Haliwang campur atoh. Guru urang aya di dieu ya aya. Ngan lengkahna ngajegang. Ngajegang teh pan aya nu ngeunah aya teu ngeunah. Tapi ya mudah-mudahan sing kaasup ngajegang berjuang pikeun Nabi Sarif. Amin. Di mimiti gerbang begitu naklok nafikir ya asa naon gua ya. Bener, sarif di dieu kitu. Arek di dieu kitu. Ayo Ustad Nurido marek bolak-balik ke Malaysia teh jadi pikiran kuring teh. Namanya diatur ku guruna. Ai Habib Sarif mah ieu ngajegang ka ditu ka ditu ya Allah ya. Sim kuring ngarasa berat gitu, ngarasa berat. Tapi mudah-mudahan ini adalah langkah dan pilihan terbaik. Amin. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Terutama orang Cinangneng nu hadir di dia sing jadi fikir dia. Sing jadi fikir. Namun Habib berkembang kene di dia bisa jadi Cinangneng ditinggalin. Komo lamun ku urang dia dipangnyandungkeun. Allahu Akbar. Ya orang Cinangneng lamun nyaah Habib Sarif ngaji di dia tuturkeun ke dia lah eleh ku aing cenah. Aduh si berowek di sana. Allahu Akbar. Kulantaran ku Habib Sarif tah ngaji da bingung aya titah ku guru mah nya. Urang baca hadis arba'in nomor 3. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumin amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buniyal Islamu ala khamsin syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa shaum Ramadan. Para hadirin dina hadis arba'in karya Al-Imam An-Nawawi anu disarahan ka cida lobana. Syarah daripada hadis arba'in loba. Sim kuring nu boga kitabna unggul leuwih di 40 syarah hadis arba'in. Lu'lu wal marjan. Pokona mah hadisna 40 lumun teu salah 42 eusina hadisna. Tapi disarahan ku para ulama luar biasa. Ini menunjukkan kepada eksistensi hadis arba'in sampai sekarang tak pernah mati. Bahkan sampai sekarang masih ada ulama yang membuat syarah daripada hadis arba'in tersebut. Berdasarkan hadis Rasul, man hafidza alayya arba'ina haditsan, ya, sahaja lemah anu ngaraksa ti kaula 40 hadis. 40 hadis teh diraksa teh imma ditalar wa imma ditulis. Nah, ya ku Imam Nawawi ditulis 40 hadis. Sana tungtung nanti maka salamat
awakna tina seueur neraka. Mun hayang salamat tina seueur neraka nalar 40 hadis atau nulis karya 40 hadis. Ustaz Nuri domong semoga tiket. Semoga garansi mana mah geus boga surat vaksin neraka saya. Terus saya lain vaksin anti corona, vaksin anti neraka. Nah sebabna hadis karya anjeunna susunan hadis kitab yang semua kasidah. Kita disebut lagi di Bogor ma'al alif al-musannif al-ustaz Nuri do koreng di alam gaib terkenal eta mah. Di urang mah tempat terkenal. Bisa download karya-karya kitab beliau. Subhanallah. Hebat Ustaz Nuri itu. Parangsa lain jelema. Hebat karya loba eta. Ieu hadis nu katilu hadisna hadis anu simit ge geus katalareun ieu hadis. Bunyal Islamu ala khamsin. Dibangun agama Islam teh di atas 5 pondasi. Disebut we kurang dieu rukun Islam jarin atas dasar karya daripada Al-Habib Utsman, kemudian disarahan ku Syekh Nawawi Banten, dina kitabna dimuat Arkanul Islam. Rukun Islam teh aya 5. Aya sabaraha cenah? 5. Arapaleun ieu budak TK ge. Aya dina laguna ge. Bunyal Islamu ala khamsin syahadati an la ilaha illallah. Keren, ya, arapal tadi. Tapi mohon maaf bahwa agama tedaikeun kokoh sanajan bari dina hadis eta kokohna agama di atas 5 pondasi. Sehingga masuk ke dalam ranah musyawarah Dewan Syuro Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah se-Asia Tenggara. Kenapa agama ini tidak kuat-kuat? Tedaikeun hebat bae padahal Nabi sorangan nu ngagaransi al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih, bahwa Islam teh luhur jeung moal aya nu ngaluhuran tina Islam. Garansi tadi Rasul. Stempel tadi Rasul bahwa Islam teh luhur darajatna jeung moal aya nu ngaluhuran tina Islam. Lamun manuk ieu urang edangeun lah. Manuk teh lamun mungkin mahal biasana kandang lagi makin bagus bener. Aya kandang manuk bagus hargana 4,5 juta. Tapi geus sina pieu tengah. Bener enggak? Nya kitu kene jadi pertanyaan. Aya manuk murai balik gacor. Wah, BNR mah mewah. Kualitasnya geus kualitas tarung antar provinsi. Kira-kira lamun ditarungkeun ieu ya kelas juara 2 juara 3 lah. Hargana 15 juta, tapi di wadahan na kandang can kurileung meunang beli di pasar itu Jampea. Hargana 25.000. Cek nu nyaguan kana manuk di goblok ieu. Murai mahal, murai bagus di wadahan kana kandang. Ia masih kena ingat dina memori Ustaz Nurido pernah menyampaikan satu kata-kata bahwa jangan menilai isi dari covernya, jangan menilai buku dari covernya. Tapi seringkali justru cover itu menunjukkan bahwa isinya luar biasa. Bener gak? Jeung seringkali isi anu mahal teh sok identikna jeung cangkang anu bagus. Sudahkah Anda pernah menemukan buras harga 25.000 dengan bungkus plastik? Sabaraha duit harga buras? Kenapa? Karena identiknya dengan bungkus daun jauh. Benar gitu? Ketika rek nyapak buras, pasti wani mentalnya. Madam lagi 5 sih damam. Dan sebenarnya, geus kabaca moal mungkin lebih di 2.000 ieu burasnya. Tina kapar naon sih saja gue. Para dulur sadayana nu mulia. Ieu garansi ti Rasul bahwa Islam itu mulia, bahwa Islam itu tinggi dan tidak akan ada yang mengalahkan ketinggian Islam ini.
Tapi lamun ningali karena pemeluk agama naon deui Islam, pendapatan per hari baraha 25.000 asa teu asup kan hadis eta teu asup euy, teu asup ayeuna. Cenah ya'lu wa la yu'la alaihi. Cenah Islam teh luhur derajat, lamun bener ieu Islam teh luhur derajatna. Islam teh cenah cangkang. Pemeluk teh adalah eusina. Lamun pemeluk Islam berarti bukan cangkang Islam, maka otomatis dia punya kualitas yang hebat. Aya kiai rokona jarum coklat sesuai jentaran. Para hadirin jamaah sadayana, meuli jas 3 tahun can lunas. Kunaon kitu? Apan cenah pendapatan per kali tahlil hadiah puji amplopna 25.000. Aing. Para palingan zaman baheula mah tahun 70-an loba santri anu gagal jadi ustad teu hayaeun. Di sana moal tulus jadi kiai teh cenah. Kunaon amplopna 20.000. Hadirin jamaah sadayana, ya Allah ya Rabb, al-Islam ya'lu wa la yu'la. Ini kalimat Rasul. Rasul pernah ngawadul teu? Rasul pernah ngabohong teu? Can pernah Rasul. As-shadiqul masduq, nya bener, nya dianggap bener. Lain hanya ngaku bener. Rasul mah bener, bari dianggap bener, dibenerkeun kudu maha bener. Jadi wala mungkin ngawadul Kanjeng Rasul. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaihi. Masuk ke dalam ranah musyawarah Dewan Suro tersebut. Kenapa Islam teh mengklek wae? Cek bahasa orang situ daun mah mencedel. Kunaon sih? Nyawa teh tempe leuleus teh. Lamun goreng tempe setengah genep biasana masih kuras nya. Pos Habib Sarif kebujangan lah. Kuras kene gitu. Jam 7:30 we eta tempe teh, Allahu Akbar, pas randa tuh make wedak. Leuleus dicapak teh ngampre. Nu rek meuli teh dicapak deui, capak teh tulus meulina. Kenapa? Karena tak ada daya tarik. Daya tarik. Dalam musyawarah tersebut dibedah persoalan, disebut tabahsul masail. Apa penyebabnya ini Islam sampai seperti ini? Kunaon dia masyarakat kuliah raya? Jamaah pengajian bari nu ngajina adalah bagor yang lain kelas ulama ecek-ecek gitu. Mun manuk murai gacor ieu. Itu naon? Kacerjat ieu Jawa Timur. Ieu mah piit lah. Allahu Akbar. Tapi kenapa seakan-akan pengajian ini tidak ada daya tariknya? Kunaon ayeuna rajaban molodan bari eusina teh ngaji jeung ngaji bae eusina. Bener teu? Kira-kira lamun ngaji bae ngaji muharaman, halal bihalal, rajaban, molodan ge. Bulan puasa mah full sabulan ngaji. Tapi asana jauh keneh wae tina agama. Pelaku riba muslim lolobana. Nu tara zakat muslim lolobana. Dihasilkanlah satu kesimpulan dalam musyawarah tersebut bahwa penyebab paling utama pondasi rapuh. Pengen bangun rumah istimewa tapi dibangun di atas pondasi, pondasina we semenan wa. Make tanah liat, bikin pempek. Kakara pakai lawan, letak digalikeun jadi webehal, jadi naon, jadi tihancoran. Kuat moal, kokoh moal. Jadi penyebab paling utama adalah pengamalan rukun Islam yang tidak baik dan tidak benar. Ini penyebab paling utama. Maka pangresa Al-Mukarram Kiai Haji Zainal Abidin Bazul Ashab Almarhum Al-Maghfurlah, beliau dalam berbagai macam sidang muktamar TKN mengedepankan visi dan misi pengamalan rukun Islam dengan baik dan benar. Tina rukun Islam heula wa kabeh ge naon ge. Urang baca rukun Islamna apa benar?
agama teh bakal tangguh, Islam teh bakal kokoh andai kata nu lima ia diamalkan secara benar dan baik. Para hadirin jamaah sadayana, simkuring nyeun heula keluk kalimat awalan bahwa Islam ini bukan tentang soal berapa rukun Islam, berapa rukun iman, bukan tentang berapa cabang iman dan lain sebagainya, tapi soal rasa kabeh. Iya kalimat kuncinya. Kata kuncinya agama adalah soal rasa. Baik, yang pertama syahadati Allah ilaha illallah, kesaksian dan persaksian. Hiji kesaksian, dua persaksian. Seperti di bahasa Indonesia ya, persatuan dan kesatuan. Telaah ternyata maknanya berbeda. Ada kesaksian, ada persaksian, digabung dalam satu bahasa Arab syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lamun tidinya we heula mulaina. Siap sampai jam 3 ya? Siap. Aing nuang. Soalnya ya subuh rek berangkat jarah kaban dan doakeun sing salamat. Urang saeutik we na kupas tuntas tentang syahadah ya. Asyhadu, kalimat asyhadu fil mudhari tasrif nomor 13. Dina syahida yashhadu syuhudan wa syahadatan fa huwa syahid wa dzaka masyhud. Syahadah Kanjeng Rasul tugas utama naon? Syahid. Di Madis Ar-Rasafat kusim kuring diaji. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida. Ada 5 tugas utama risalah Rasul. Yang pertama cek Allah syahidan, maneh teh kudu jadi syahid. Maaf aya syahid, aya syahid. Urang mah asal ngadenge syahid modar we geus urusan. Benar itu ya? Asal ngadenge syahid we geus lupain di medan perang karena syahid. Mohon maaf kalimatnya aja beda. Ada syahidan, ada syahidan. Nu maot di medan perang mah ngaranna syahidan bimakna masyhudan. Besi salahan aya keneh ieu Ustaz Nurul lagi. Beliau adalah kamus berjalan. Simkuring mapiin berjalan. Para hadirin, jadi syahidan nan syahidan cek simkuring teh syahidan teh bukti otentik. Jelema zaman baheula ngieun pertanyaan hese ka masyarakat baheula, hodi sampo bisa dijieun kue. Rojol eta aya nangaranna roti dijieun tina naon? Syahidan kaeta teh bukti otentik. Ilok beas bisa dijieun ro, bisa dijieun kue. Rojol beranginang dijieun tina naon? Teng-teng dodol. Jadi lamun aya jelema nu nanyakeun mah bener dibeas bisa dijieun kue, geus teu kudu ngajawab kaneng hakan ku sia taranginan. Kue naon ieu mah daharkeun ku maneh, krek digeger ningeunah mah kaeta teh kue ranginang. Ceuk urang Bandung mah raginang neangan ragi teu meunang. Rek dijieun peuyeum eueuh ragina akhirna digoreng. Para hadirin jamaah sadayana anu mulia, itu satu bukti otentik. Lamun urang hayang bener ieu teh Islam teh bisa mawa jelema senang, tingali Rasul. Rasul susah apa senang hidupnya? Senang ke susah terkaba. Wah jadi aing masuk Islam lagi. Rasul susah apa terjadi aing. Rasul teh jelema senang, mana buktina? Alam nasroh. Kata Allah, hei Muhammad, bukankah sudah kulapangkan dadamu? Jelema anu dadana lapang, hatena jembar, senang apa henteu? Nu teu senang mah nu rudet tah hatena. Pinuh kubon ke warung. Patu rumah ngebon teh kebon di ditu, ieu mah di warung ngebon. Rudet hatena tah jelema nu teu senang mah. Imah mewah 17 tingkat terjadi tanda kesenangan.
Nyorang ngadenge bos Mitsubishi kamari pae gantung diri tina hotel rantai ka 30. Naon sebabna? Geus pusing ngobateng duit. Kenapa mobil Pajero yang terbaru itu yang Dakar ada lambang di lampu remnya seperti tanda tanya? Itu disebut dengan lampu rem menangis. Dan sebabnya, karena itulah produk terakhir dari bos Mitsubishi. Ya nyawan aing sih ada para hadirin jamaah sadayana, loba duit menjadi jaminan jeung jadi garansi karena senang nah hati. Rasul jelema senang, syarhus sadar, lapang dadanya. Para hadirin jamaah sadayana, kunci namun urang hayang senang, lapangkeun dada. Jembarkeun hate ulah boga mobil hiji diasukeun kana hate. Sempit lah otomatis. Mobil kudu boga ingkeun na garasi. Duit sing loba ingkeun na laci. Itu arti gitu. Para hadirin jamaah sadayana, Rasul teh jelema senang. Bener lamun urang hayang salamet kudu Islam, bukti otentikna Rasulullah. Syahidan beliau. Bukti otentik, saksi hidupnya Rasulullah. Nah, cik urang ngomong-ngomong nah disebutna saksi atau bukti. Lamun urang hayangnya ho asin uyah kumacarana. Letak sia. Aile ho asin apa amis? Cobaan lamun. Tongku ditaripan. Hayangnya ho takrif uyah, nanyakan ke Ustaz Nurido, bagaimana kan definisi uyah? Liur sirah aing diteangan dina kamus mana bae, apa sih artinya asin? Apa sih artinya pedes? Hayangnya ho pedes maneh, geura letak ka cabe rawit. Itulah pedas. Ini namanya syahadah, kesaksian. Rasul bersaksi bahwa sesungguhnya la ilaha illallah. Dari sekian banyak ribuan bahkan jutaan makna yang keluar dari sana, disimpulkan dalam 4 baris makna. La ma'buda, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Berangkat ngaji syahadah doang 2 jam setengah tadi ya. Para hadirin jamaah sadayana nu mulia, sok lamun urang mulai tidinya rek kumaha tokohna urang umat Islam, rek kumaha gagahna, rek kumaha ya'lu wa la yu'la alaihna Islam. Kalau bermula dari syahadah yang benar, asyhadu, saya bersaksi, ada kesaksian dari saya dan saya mampu mempersaksikan bahwa sesungguhnya la ilaha illallah. Tangan ada syahadah. Nu bener mang. La mawjuda illallah. Mari kita saksikan. Yang betul-betul mawjud itu hanya Allah. Benar apa henteu? Ai urang aya, ayeuna aya. Di mana ayana urang? Di dieu, berarti di imah urang mah. Sok ngomong urang ka pamajikan, tenang neng, aya keneh mah tong melang. Berarti lamun AA melang deui. Ngaberangkatkeun anak. Berangkatlah kamu kuliah sana. Kuliah kamu yang tinggi. Jangan khawatir urusan biaya. Selama ada bapak. Wah, ada bapak. Karena dia daftar bapakna pae. Apa yang terjadi? Nah, mata tong diajar nyarande ke hiji perkara kan gampang eueuh. Urang mah ayana ge aayaan. Lain asli ayana, ayeuna aya di dieu, di imah urang eueuh. Ka mana ieu si aya? Cik pamajikan urang, bari jeung teu bebejat yang mangkat ngajina. Balik ke samutut we. Ayeuna nu keur ngaji nu ngilik we adeui, ngilik we adeui. Allahu Akbar. Pasukan penghamba istri. Lama wujuda nu aya sabenerna saha? Allah. Nu sejen mah aay. Mata ton nyarande kanu aayaan. Nyarande mah kanu sabenerna aya. Nomor kedua, ringkaskeun we.
La ma'budu bihaqqin fil wujudi illallah. Nu aya nu diibadahan ku urang teu aya deui anu hak kecuali Allah. Nu hak teh artina bener, sabener-benerna. Hak teh lalawanan salah eta hak ngaranna. Nah, ulah nepikeun ka ngomong kieu, nu pang bener mah agama Islam. Wah, 500.000 tah. Wah. Para hadirin jamaah sadayana, aya jelema nu ngomong gitu enak. Memang nu pang bener nama Islam. Tapi semua agama teh ini jangan salah, ini sudah masuk kepada pluralis ini. Ieu loba jelema nu kitu ayeuna. Judulna teh ditu teh saling menghormati. Oh, saling menghormati. Ya Allah, ya Rabb. Ayeuna teh salah kaprah ka ditu mata pengamalan rukun Islam dengan baik dan benar. Eta kudu baik jeung kudu benar. Syahadahna hiji kudu baik, dua kudu benar. Jadi lamun baik hukum belum tentu benar. Jeung bener belum tentu baik. Aya jelema bener salat bener tapi belum tentu baik. Gitu. Geus salat sia geus. Bareng salat jawab, horeng bajuna nu batur. Ai baju mah nu urang tapi sejadahna nu batur. Ya, osok urang salat kita sok. Allahu Akbar. Bener tapi teu baik. Ya. Barang dahar, pan aya deui halalan teh ibadah. Eta teh lamun disundakeun urang mah bener jeung bagus. Kudu bener jeung. Jadi rukun Islam amalkeun kabeh, tapi kudu bener jeung bagus. Baik dan benar teh kuncina. Para diri jemaah sadaya. La ma'buda naon si ai ma'bud teh kalimat isim maf'ul anu isim masdarna teh kalimatna ibadatan tina abada ya'buduha abdan wa ibadatan fa wa abid wa dzaka ma'bud anu diibadahan kurang. Naon hartina ibadah ai ibadah teh penghambaan. Ceuk bahasa urang dieu naon? Pengabdian. Nah, eta lah. Eta teh pengabdian teh bahasa Indonesia anu ngadopsi kana bahasa Arab. Kalimat abdi teh dicatat dina bahasa Arab. Pengabdian. Aya jelema mengabdikan diri. Mang Jamal rek mantuan Habib Syarif. Mal. Aya motor deui. Aya ka mana Bib? Anteun ngaji yuk. Karena Mang Jamal dina hatena boga niat saya mau mengabdi sama Habib Syarif. Habib Syarif mikiran moal rokok Mang Jamal. Dipikiran dong. Ulah nitahna doang, Bib. Mang Jamalnya dia keun motor pikeun mawa Habib Syarif rek milu pangajian. Mang Jamal mikir-mikir rokok dibere Habib moal. Moal, lain mengabdi karena geblek eta mah. Ai mengabdi mah tanpa pamrih. Ngaranna mengabdi. Saya mau mengabdi sama Habib Syarif, mau persiapan pengajian sasapu. Ku Habib Syarif dijeleukeun. Bagir ieu budak. Mikiran moal Habib kana beuteungna. Pikiran. Tong dianggap tuh mikiran. Mikiran maneh. Para hadirin jamaah, tapi eta nu sasapu mikiran moal kana dibere duit ku Habib. Goblok gue, itu mikiran yang udah di parahannya Habib Syarif tolong. Lain dia mengabdi atuh sasapu babantu ka Habib aya mikir-mikir hayang diberekeun emang. Benar itu benar? Yo, salah satu tanda pengabdian urang ka Allah Ta'ala teh adalah salat jeung ngaji, benar. Urang mikiran salat, berangkat salat, dauh salat, berangkat ke masjid. Para hadirin jamaah sadayana, sing bener deh eta salatna diperhatikeun moal ku Allah. Diperhatikeun beuteungna diperhatikeun moal. Jelema mah memeh dijieun ge geus digaris heula tadi kina. Ma min dabbatin fil ardi. Eta teh ayat Allah, ayat Allah qadim apa hadis? Qadim apa hadis? Qadim ai qadim teh eueuh mimitina kadi. Berarti heulaan ayat, heulaan urang. Heulaan ayat berarti rezeki urang dicatatkeunana ku Allah. Heulaan rezeki, heulaan ayatna urang.
Helaan rizki aya jelema dalam pengabdian dirinya mikiran ganjaran tolol sia. Aing dibere naon nya ku Allah salat johor ayeuna. Gila aing. Nu kitu mangalap tutukeran. Ya Allah abdi rek nukeran lah macam biasa 10 balik rek digantian kunaon ku Allah. Bisnis jeung Allah ta bisnis. Allah karim. Nih, urang teh ditah mengabdi ka Allah teh. Tong make mikir-mikir rezeki tong musingkeun naon urusan rezeki komo diasupkeun kana hulu mah. Ya Allah ditepakan tarang teh. Dikalengok. Memang bulu kelek itu tidak sama dengan bulu memang sih aya dosa anu dikifaratan ku Allah dengan bingung bi amril maisha. Inna minad dunubi dunuban la yukaffiru as-salatu wala siyamu wala al-hajju bal wala al-jihadu fi sabilillah inna ma yukaffiruha al-hammu bi amril maisha. Memang aya dosa anu teu bisa dikifaratan kunaon ku salat, ku puasa, ku zakat, ku haji, bahkan ku jihad fisabilillah. Nu ngiparana teh ngeun ukur naon? Nu bisa ngahapus dosa eta ngeun ukur pusing dina urusan maisha. Tengah peuting setengah 12. Heuai mah heuai sare mah teu daekeun kunaon? Inget bae pangbiasan kosong. Isukan anak satilu narek sakola nu hiji KTK mangkaning jeung emakna. Ditanya teh ku babaturanna, anak siapa ngeutik nomor barat 6 tahun. Nu sakola MI encan masih TK. Sabaraha duit jajan sapoe 35.000. Bor sia gede amat teh jajan anak sia panjeung indungna. Dianteur ieu pamain teh ieu. Ya Allah ya Rabb. Mata kamari mah aya manasik haji segalanya. Budak TK manasik ka Bekasi. Ya Allah ya Rabb. Ai kolotna henteu. Bingung deh. Ya itulah Indonesia. Ai budak lomet manasik terus ai kolotna henteu pentolol. Sabu ai guru besar saya. Para hadirin jamaah sadayana anu mulia. Kurang kesok mikir-mikir karena perkara anu naon? Anu geus ditanggung jawab ku Allah. Dina kitab hikam dicarekan. Bingungna anjeun bima huwa domina laka dalam sesuatu yang Allah menanggung jawab terhadap kamu. Eta teh bagian daripada sifat kumprung. Do you know kumprung? Kumprung teh eta mun cek bahasa Habib Sadip merembes. Ngarembes. Wa minha gitu nya. Dina kitab awamil teh mah ya. Jelema sambeula otakna, bocor. Ya, eta teh salah sahiji bagian daripada jelema kurang akal. Mikiran perkara nu geus ditanggung jawab. Cekolot, sakola we sia ka itu sing bener. Tong mikiran ngalah duit segala rupa. Sing bener. Ima aya budak urang tega teh coba. Budak urang umur 7 tahun sekolah MI ngebeja ka kolotna, mamah pangmeserkeun termos es atuh. Ih si jeung naon? Jeung dagang es. Ai gitu dede arek sakola bari dagang es kadengeun ku bapana sakola sia sing bener tong mikiran ngan duit sia ditanggung jawab ku aing urusan duit mah sing bener ge sia sakola gagah teh kolot gagah teh kolot anakna ya 8 wani ngomong anu leutik doang. Kan gede mate wanian. Para hadirin jamaah sadayana anu mulia, eta budak urang, anak urang sakola jongjon. Teu mikiran dia ngan duit, mikiran teh kumaha carana ieu duit kudu bea. Nya, budak mangkopona mah tugasna gerak biakeun eta nu aya, tong mikir-mikir bucan aya. Set nu eta nek deui. Mata budak leutik mah pagaweana teh tapak, naon tapak menta ka bapak. Para hadirin jamaah sadayana anu mulia, urang boga Allah anu Allah geus nanggung jawab kana rezeki urang. Urang mikir-mikir kana urusan kitu. Bingung irai. Ceuk Allah tolol sia. Beragama we sia sing bener. Ngaji we sia sing ngeucrem.
hormat we sia ka guru sing bener. Pinuh antum masjid sing ngejreng. Pemikiran nu kitu tanggung jawab aing eta mah. Kartos. Ya Allah, ya Rabb. Urang teh sok naon eta mengambil alih tugas Allah. Hakarak tina sahadah doang ge. Urang geus dididik kudu tawadu tong takabur. Innamal kibriya uridai cik Allah. Naon sombong teh solendang aing tong dipake ku sia. Sia teh geus legeng ayeuna mikir-mikir rezeki teh legeng. Mikir-mikir nu kitu teh legeng ngaranna. Nyawa legeng? Sombong. Ai sombong teh naon? Ye sombong teh sok nganggap jelema leutik. Nya nupang tawadu nama tu Mang Hasan. Tawadu Mang Hasan mah rendah diri. Asli nas ya toh. Ai tawadu teh ye. Ai takabur teh dinu gagah bisa. Dinu luhur bisa, dinu handap bisa. Sok aya nu ngahartikeun menempatkan diri di bawah. Maaf para hadirin. Ketika aya hiji jelema naik ka lantai 10, nyeuleuh jelema nu dihandap teh leutik bener leutik. Sombong teh eta jelema. Urang ngahareupan jelema teh lemet geus ya. Naon sia dikeletok sia ku aing. Bawaan nyeuleuh batu teh leutik kan. Ini sombong. Tapi apakah hanya buat orang yang ada di atas sombong itu? Tidak. Baik, mari kita balik suasananya. Jelema anu aya di handap, nyeuleuh jelema anu di lantai ka 10 kumaha? Leutik amat. Sekalipun orang ada di bawah, melihat orang selalu kecil, tetap eta oge takabur. Jadi takabur mah dinu balangsak bisa jadi. Dinu beunghar bisa. Mata cek Rasul teh geuning aya perkara jore di hiji jelema leuwih jore di jelema saja. Sombong dinu beunghar jore. Sombong dinu balangsak. Naon sombong kidinan? Kartas, emang nu balangsak bisa sombong babari kacida lagi hayo. Berdasar kepada hadis Rasul kadal fakru ayakuna kufron. Hampir-hampir kefakiran itu yang menyebabkan gelap mata. Lolobakna jelema gelap mata, katutupan mata hatena gara-gara balangsak. Benar gitu benar? Ketika balangsak rek daang nanawan imah teh beneran gigireun kebon bonteng. Lah bari nage. Ngala 2 kilo momal matak nanaon beunang. Cek pamajikanna, bapak, tong ngalamun teh di kenyawan kudu boga cabok wae hubunganna. Balangsak legeng. Bener gitu bener. Ya Allah, kakarak dina asyhadu kapanggih la ma'budu bihaqqin fil wujudi illallah. Urang geus dididik supaya tawadu. Can ngaji kakarak asyhadu langsung terap jadi sifat, lain sekedar jadi sikap. Mohon maaf, ada sikap, ada sifat. Tawadu mun bisa mah langsung jadi sifat, tong sekedar jadi sikap. Pan aya jelema tawadu tapi sikapna doang, sifatna mah henteu. Harupun Habib Syarif uji utaman bolak-balik. Ai ditu kamu diomongkeun. Bener gitu bener. Oh, jelema nu kitu zaman ayeuna loba. Mulu dan manggil kiai di Jakarta hadiran. Pas turun tina mobil, wah dicium tangan, dipeluk kiaina. Pas ceramah teh, asep. Eta ngaranna tawadu kakarak jadi sikap belum jadi sifat. Mun bisa mah tawadu teh lain bisa, kudu bisa. Tawadu teh jadikeun sifat dina diri. Kartas di kartas. Oh, ini ngaji kelas wali saya. Nomor katilu, asyhadu an la ilaha illallah teh kumaha? Hartina kasaksian bener kusim kuring sanya nama. La matluba bihaqqin fil wujudi illallah. Yo urang main rasa. Urang teh hirup di dunia titah neangan. Cek Nabi dina hadis ma li walid dunya
ma ana fid dunya illa karakibin istazalla tahta syajaratin thumma roha wa tarakaha. Pernah ngadengin hadis eta? Tidaklah aku dan dunia ini kecuali seumpama orang yang sedang menuju suatu tempat dalam perjalanan, kemudian istirahat, cicing handapun tangkal, sakedeung roha watarokaha, langsung ditinggalkan lagi tempat istirahatnya. Tuan-tuan, besok-besok misalkan atau yang sudah pernah arek jarah kamana Kabangil Jawa Timur, naik bis di dieu teh, barang di jalan tol teh aya rest area, usul nini ti tukang, "Pak supir hayang eureun heula." Benani teu kuat hayang ki. Aya we teh panu kitu. Ai pek ditembalan ku ibu-ibu. Bener kuring ge hayang cenah. Pek di rest area teh belok heula neangan tempat istirahat anu aya WC umuman, bener. Ai di rest area teh lain hanya WC budak. Aya naon eta? Aya jajanan, tukang baso aya, tahu Sumedang aya. Ngan boloon eta tahu Sumedang tapi di Bogor. Pada hadirin jalan tol teh indah pemandanganana. Indah teh. Oh, ditata sedemikian rupa tol Jagorawi karya Ibu Tutut. Bener. Eta teh baheula marawa kade. Ditata sedemikian rupa, kiri dan kanan tanaman bunga, bener. Tapi produk Pak Taufik teh. Pak Taufik eueuh. Eta sih eta tukang melakana pernah. Jalan tol teh mang duit nu kitu sia teh montok kita. Para hadirin jamaah sadayana anu mulia, lamun aya jelema boga tujuan rek ka Bangil, tapi kemudian biayanya habis dipakai jajan di rest area, apa yang terjadi? Gagal perjalanan. Yo gening jalan tol teh ngeunahnya urang rekreasi we atuh di jalan tol. Jelema nu saumur hirup can pernah ke jalan tol kitu tah. Para dulur sadayana, tujuannya kan Bangil. Kenapa dia terjebak di rest area? Tujuannya kan ke puncak. Kunaon kajebak di Cisarua? Eta cenah loba dodol. Allahu Akbar. Ini kita sedang dalam sebuah perjalanan panjang. Di dunia ini kita istirahat. Lamun jamaah haji, aya istilah di Muzdalifah mulung batu. Ya, menuju ke Mina itu istirahat heula di Muzdalifah. Mulung naon? Mulung batu. Tapi supaya ulah salahan dari itu teh loba embe, besi pahili, tai embe kacokot. Nu matak aya istilah mabit ngendong di Muzdalifah, ngendong. Ari ngendong itu penting melewati pertengahan malam. Datang jam 10 berangkat jam 2 gak masalah. Nu penting ngendong. Hartina ngendong teh naon? Sehingga teliti sanyana mana batu mana lain batu. Ieu batu jeung maledog jumroh diwadahan kana kantong ku manehna. Yeuh urang teh dina perjalanan menuju akhirat, urang teh minangka ieu di dunia teh di Muzdalifah keur naon? Keur mulung batu, keur mulung bekal jeung naon? Jeung maledog. Maledog naon? Tu maledog gendut dosa urang supaya bersih tah. Para hadirin jamaah sadaya, nu penting mah urang keur ngumpulkeun bekal ka hartos kitu ka hartos. Istirahat di rest area teh lain rek ngabiakeun duit, justru supaya jadi bekal di perjalanan. Si maka mana sih ieu? Oh, si maka ditutup ka warung leupeut. Meuli leupeut, manehna meuli tahu. Aing mah jeung loba-loba teuing tata jajan teh jeung naon? Na mobil geus lapar. Oh, kaharti. Nu can kahartieun mah nyantai we ngarokok di rest area teh. Cuk supir teh, "Ayo siap berangkat deui." Berangkat pas asup nalawang pantobis teh. Eueuh, batur mah geuning mareuli aku ha. Batur mah geuning mareuli leupeut aya aing. Gara-gara terlalu santai di rest area. Harusnya kita manfaatkan waktu yang sesingkat-singkatnya ini dengan baik dan benar. Sok syahadah, da urang teh keur neangan. Al-matlum siapa? Bil haqiqati huwallah. Nu diteangan ku urang teh sabenerna naon?
Allah. Urang lompat ke Puri Araya, ke Mangsari, rek naon neangan Allah sugan kapanggih ke dia. Milu hadiah puji dinu tujuhna arek naon sugan kapanggih jeung Allah dirinya. Dirinya teh dibaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beres ta urang kapanggih deui jeung Allah teh ya. Ai barang bentak teh mata, geuning eta cau geus arasa. Nah, dituar ku palak dinas langsung asa. Eta mah hadiah, ulah hadiah puji, mikiran berkat goblok. Naon sebabna eta mah keniscayaan kartos. Nyawa niscaya teh. Itu sebuah keniscayaan. Hartina geus moal luput di mana urang diuk dirinya pasti aya eta. Kartos gitu? Yes. Lamat lubah nu diteangan ku urang teh Allahna. Da urang teh digegero. Bapak, kenapa dalam surat Ondang itu sekarang ada petanya kan? Di surat Ondang itu ada peta. Di belakangnya sudah ada peta. Nu ngondang Nabi Sarim, di Ondang si Hasan di Sinang make peta segala. Ai dina peta nak make jalan tol Bogor segala. Teka arti ya teh, mimiti na main teka arti ya teh. Nu diondang si Hasan, tapi peta nanti mimiti gerbang jalan tol Sentul Barat segala aya eta. Jeung si Hasan bala gua menang kayu kitu kieu segala. Saat nu diondang teh lain maneh doang. Tamu ti Bangil, ti Pasuruan, ti Kalimantan kabeh diondang. Supaya nyahuan bahwa iya alamat pan aing mah deukeut ieu deuh dihalau ge mah. Urang teh geus diondang Allah. Alamatna sudah dijelaskan dalam Al-Qur'an. Kata Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbik radiyatan mardiyah. Hei nafsu yang sudah tenang. Siapa itu? Saha eta nafsul mutmainnah? Rata-rata maca doa eta teh keur hareupeun nu paeh urang teh. Ketika seorang ustaz disuruh memimpin doa dalam acara tahlilan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ila rabbika radiyatan mardiyah. Dihartikeun kumaha dina hatena, heh roh anu geus tenang, geura balik ayeuna maneh ka Allah ka ditu. Padahal eta surat Ondang teh ditujukeun lain jeung nu paeh, tapi jeung hirup al-mutmainnah itu yang hidup tenang, bukan yang sudah mati. Ai lalawanan tenang liar. Yuk urang buktikeun. Ka Madura, tatangga Habib Syari, di ditu terkenal dengan karapan sapi. Sapi teh euy moal ujug-ujug dipake karapan ku urang, kecuali sapi tersebut ditaruhkeun heula. Benar itu benar. Urang aya daerah Sumbawa terkenal dengan kudanya, bahkan itu mah aya kuda liar teh nya. Anu susuna sok dicokot ku Habib Syari. Aing nyaho ya jampen. Pokna teh kaya pan sifat imah pengen punya ade. Para hadirin dan kusim kuring dipihormat, eta kuda lamun liar kumaha coba? Boro-boro ditumpakan kurang karat ditowelin ngajeret. Sifat kuda liar itu yang harus dimiliki oleh perawan-perawan hari ini. Mun aya nu noel teh kudu mah ngajong tajong banget jengkos dengan dia. Kudu kos kuda Sumbawa nu liar. Ieu mah ditowel malik noel. Aing hayang deui jadi. Allah tabarakallah. Da kudu kos kuda liar teh sifat awal. Mun lalaki mun urang ya nafsu teh tingali lamun liar kene. Nih hari ini yang sedang ngaji nih, saya tidak bicara orang lain. Ya. Saya tidak bicara neko-neko. Hari ini jamaah yang ngaji, di balik jasadnya, di balik tubuhnya ada sebuah diri. Yang dari diri itulah boga mata anu seukeut luar biasa. Mang Hasan keur ngaji di Puri Araya, tapi mata hatena nyeleukeun bae ka imahna. Pokna teh pamajikan urang keur geuring. Bapak-bapak nu ayeuna malam minggu milu ngaji ka dieu memeh mangkat ngaji nginum jamu lah. Geus kabayang. Hatena teh naon? Nafsuna teh inget we ka imah, bener itu bener.
Pemuda kobo, pemuda mau Allahu Akbar. Malam minggu, malam kelabu dipakai ngaji dari para hadirin, eta teh nafsu nu liar keneh talukeun kurang eta nafsu teh. Ketika duduk di pengajian, santai aja di situ, seakan kita sedang bercinta dengan Allah. Hei para hadirin, nu ngomong memang si Cocon, nu ditingali memang Habib Sari, tapi di dia naungan dipenuhi dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kadinyakeun tah teteh, kencengkeun kadinya. Ya Allah, terima kasih Kau telah hadirkan badanku ini di tempat ini. Semoga rahmat Engkau yang Kau tanamkan dalam hati ini bisa aku bawa pulang sampai kutularkan kepada anak dan istriku. Balik ke dia bawa berkatna, parabkeun kana pamajikan. Eta kue, eta nunon roti, eta bawa sapotong ewang. Yang kabeh Gusti ada selesai. Udah pane mah pikiran ngadaan na hungkul sih. Mantuan mantap. Benar gitu benar. Isukan orang marawah. Para dulur sadayana nu mulia, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, yuk urang ulin ka Ancol. Di sisi laut teh aya nu nyewakeun kuda, besi anakna hayang ngajaran naik kuda. Eta kuda boro-boro ning kudu boga, nah ditaekan ku budak leutik. Ayo deh, naik kuda, naik si budak leutik kana kuda. Ya udah jalan aja sendiri, eta kuda nurut. Ku budak leutik ditaekanna nurut. Kenapa? Karena kuda itu sudah tenang, karena kuda itu sudah terlatih. Dibawa jalan-jalan ke sisi pantai teh budak leutik. Balik datang ka imana gogorowokan ka umina. Umi hayang ka Ancol deui, arek naon? Hayang naik kuda deui. Oh. Benar gitu benar? Benar gitu benar? Itu gambaran dari diri kita. Latih, ayo. Untuk jamaah yang baru kali ini ikut ngaji, biasana hatena gelisah. Ilhamdulillah si cocok ngaji sih. Lah, langsung Bapak Musna biasa namanya. Kenapa? Karena dirinya belum terlatih untuk ikut ngaji. Lamun awak geus terlatih nu ditanya dina hate, siapa lagi ya setelah ini? Benar gitu benar. Jelema anu hayang genah kapanggih jeung la ilaha illallah dilatih ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sok baca la pengkolkeun beungeut ka belah katuhu. Ilaha taekeun beungeutna ka luhur. Pelak eta ilah teh dina naon dobit asup kana otak belakang itu otak kiri. Ilah kumpulkeun deui kana dada, kepastian bahwa yang mensabatkan adalah kesadaran dirinya. Allah balikkeun kana belah kenca. Ingat, di bawah susu 2 jari ada latifatul qalbi. Dari sana ada selang darah menuju jantung. Pompa jantungnya dengan lapan Allah sampai dia berdetak sendiri. Allah, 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 Allah. Sama barengan. Kakak tuh la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah nak kompakin ke belah kenca supaya kesadaran diri ini terpompa oleh lapan Allah terus. Sampai latihan, ayo. Itu ombung asin kadal iyo cenasin overdosis. Overdosis Allah mah bagus kols. Overdosis eta menang kaburu kakara. Paham sampai sini? Paham sampai sini? Cek juru lamun geus paham geus tong terus. Sakitu bae nu kapihat terus subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallah khairan saja kita ucapkan kepada guru kita Kiai Al-Furqan Faruk yang masya Allah Islam adalah rasa, beliau sampaikan. Semoga kita bisa mengamalkan semua. Baik, untuk selanjutnya yaitu tausiah agama yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita bersama Habibana Al-Habib Syarif Al-Faqih Wakil Tempat kami persilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bi'idnihi qad nadana labbaika ya man dallana wa habana. Shalla alaika Allah bari'uka alladzi bika ya musaffa khasana wa hadana. Segenap para tuan guru, para ustaz, para kiai, para ajengan, para tokoh masyarakat, wabil khusus para guru-guru kita semua yang hadir di sini, Al-Fadil Ustaz Ahmad Nurido, Kiai Aam Furqan Faruk, Ustaz Khairuzzad, Ustaz Rizki, dan seluruhnya daripada para tokoh masyarakat, para guru, Bapak RT, alhamdulillah dua-duanya RT ada, bahkan 3 dari Cinangneng juga ada, insyaallah. Semua daripada saudara Al-Fagir, daripada komunitas Madura, dan seluruhnya daripada sesepuh, para orang tua, kaum bapak, kaum ibu, para pemuda, para pemudi yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semuanya panjang umur, amin, sehat walafiat, dilancarkan rezekinya, diampuni salah dan dosanya, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan istiqomah di jalannya. Mudah-mudahan kita tidak keluar dari tempat ini kecuali dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal ala hadhihi niyyah wa la kulli niyatin salihah wa kama wa salafna salat sirril Fatihah. Al-Fagir, sedikit saja sebagai penutup, karena di sini banyak saudara Al-Fagir dari komunitas Madura dan banyak yang tidak bisa berbahasa Sunda. Jadi kalau Al-Fagir nggak naik, takut pekan depan nggak datang lagi, Ustaz. Jadi penutup aja, 5 menit, 7 menit insyaallah. Nah, lanjut. Insyaallah gak lama, karena kata tadi ada rengginang ya, nasi kuning di dalam. Kalau terlalu lama takut menjadi rengginang. Ada tamu dari Hadramut satu itu datang, tanya waktu disuguhi rengginang, mau buat rengginangnya ya, apa rengginang itu? Anda jawab begitu, hada anwa min tu'amil miskin. Apa namanya? Termasuk daripada makanannya orang miskin. Orang Indonesia dulu sulit apa? Sulit nyari kue tadi ya, nyari ragi aja gak ketemu katanya. Furqan tadi ya, akhirnya nasi kering juga buat begitu. Tapi anda sudah rasain sama tamu dari Hadramut itu doyan juga akhirnya. Subhanallah. Nah, sedikit saja. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi ulumi fid darain amin. Qal al-adabu an yada'a al-insanu kulla shay'in fi mawdi'ihi. Kalau di pekan kemarin, di pertemuan kemarin, kita bahas tentang keutamaan ilmu, fadilahnya ilmu, keluar biasaannya ilmu, manfaat ilmu. Kita sekarang masuk kepada yang disebut adab. Kita kenal dengan akhlak. Kalau mau dibahas panjang, tapi insya Allah pertemuan-pertemuan berikutnya sedikit saja.
Al-adab yang disebut dengan adab, yang disebut dengan sopan santun itu an yadha al-insan, bahwasannya manusia itu, seseorang itu menempatkan kulla syai'in, setiap sesuatu itu fi maudhi'ihi, pada tempatnya. Jadi yang disebut orang yang beradab itu, orang yang berakhlak itu adalah orang yang bisa menentukan, bisa tepat menentukan setiap sesuatu itu pada tempatnya. Alim, kelembutan. Fi maudhi'ihi, pada tempatnya. Dia tahu, dia faham betul kapan waktunya dia bersifat lembut, kapan dia berkata lembut, dia tahu tempatnya. Wasyiddah, begitu juga dia tahu kapan waktunya harus berbicara lantang, keras, bahkan keras. Fi maudhi'iha, pada tempatnya juga. Wal hilmu, dan sabar, fi maudhi'ihi wa hakadha. Dan juga sabar pada tempatnya. Baik, sedikit saja. Jadi orang yang berakhlak, orang yang beradab itu dia tahu persis kapan dia harus lembut, kapan dia harus tegas, kapan dia harus keras sekalipun, kapan dia harus bersabar. Ada waktunya harus berbicara lembut sama anak kecil, ya enggak? Sampaikan kalimat yang indah, ajak orang kepada kebaikan dengan kalimat yang indah, yang sabar. Bagus ya? Kalau sama anak kecil kita berkata dengan kata yang lemah lembut, bagus ya? Mendidik anak dengan lemah lembut, bagus gak? Betul. Sabar pada tempatnya. Ngajak orang kepada kebaikan dengan cara yang baik, bagus gak? Dengan sabar, bagus gak? Wasyiddah, begitu juga keras, tegas, harus ada tempatnya. Agama Islam dinodai, agama Islam sedang dilecehkan, ngelus dada dia, sabar. Beradab gak orang begitu? Cincing doang, diam ketika Islam dihina, bagus gak? Oh, saya sabar, saya bukan orang yang kasar, saya orang yang lembut. Bener gak begitu? Salah. Justru begitu itu orang yang gak beradab, gak berakhlak. Betul. Ada maling masuk ke rumahnya, penjahat masuk ke rumahnya. Oh, sabar, silahkan ambil. Berakhlak gak? Beradab gak? Istrinya diganggu orang. Oh, tidak apa-apa, silahkan. Saya ikhlas. Sabar. Bener gak? Bodoh itu namanya. Betul. Jadi kapan waktunya lembut harus lembut, kapan waktunya keras, kapan waktunya tegas harus tegas. Itu namanya orang berakhlak. Wal hilmu, dan sabar, fi maudhi'i wa hakadha. Sabar juga ada tempatnya. Sabar itu bukan membiarkan setiap sesuatu itu berjalan sesuai keadaan, bukan. Tapi apa? Sabar itu bisa menempatkan sesuatu dengan benar. Makanya dalam satu hadis disebutkan oleh Rasulullah SAW ketika Rasul pulang dari satu perang besar. Apa kata Rasulullah SAW? Perhatikan baik-baik. Ya ayuhan nas, kata Rasulullah, wahai
manusia. La tatamannaw liqa'al adu. Apa kata beliau? Jangan sesekali apa? Kau berangan-angan bertemu dengan musuh. Berangan-angan saja, mimpi saja. Pengen ketemu musuh aja gak boleh. Fas'alullah al-afiyah. Tapi kata Rasulullah apa? Minta sama Allah ketenangan, al-afiyah, ketentraman. Wa in laqitumuhum, tapi kata Rasulullah ketika kau ketemu dengan mereka, ada musuh datang, tidak diundang, musuh menyerang tanpa kita undang, apa? Fasbiru, sabar kata Rasulullah. Suruh sabar.